وَيَا قَوْمِ لَا يَجْرِمَنَّكُمْ Surat Hud ayat 88 Yete mangupakeun kasaudaraan nu dipisokeun ku Allah dina zaman Nabi Syuaib bahwa Nabi Syuaib ngadaul ya qaumi la yajrimannakum syiqaqi ayyusibakum mithlu ma asaba qauman bahwa kaum kulin aranjeun kabeh ulah rek nyasabsanyana ulah rek ngajadikeun sabab ulah rek ngajadikeun sabab ka aranjeun kabeh mulayaan ka kuring ayyusibakum mithlu ma lapar lai ya jerimana kaasukeun pingil anu ngamutahadi kana makmul dua pingil anu ngamutahadi kana makmul dua bari lain khobar makmul kadua dina asal kulantaran kitu atuh pasti ieu teh ngabogaan dua subjek ngabogaan dua perkara anu dituju ku ngajadikeun fa'il fi'ilna antara fi'il jeung fa'il berikut maf'ul anu kahiji lapan ku antara maf'ul kahiji jeung maf'ul kadua lapan kum jeung lapan ayyusibakum eta teh kapisah ku fa'il anu muqaddam anu pihartieunana ulah rek ngajadikeun sabab mulayaan ka kuring saung Nabi Syuaib bentuk nyulayaan kaum Nabi Syuaib ka Nabi Syuaibna ulah matak jadi sabab pikeun aranjeun ari sabab mah perkara hijieun ari sabab mah perkara ngahasilkeun kana aya akibat sehingga ayatna bahasa la yajrimannakum syiqaqi ayyusibakum kakhawatiran tina misu'em kan jadi umatna kadeh bebejeun ulah rek ngajadikeun sabab nyulayaan kakuring jadi sabab nu ditujukeun ka aranjeun hiji karena kena musibah anu geus ditibakeun ku Allah ka kaum Nabi Nuh anu geus ditibakeun ku Allah ka kaum Nabi Hud kaum Nabi Soleh termasuk kaum Nabi Lut anu deket tempat jeung bangsana ka kaum Nabi Syuaib ayah bentuk sulaya ayah bentuk perbeda anu diterima ku kaum Nabi Syuaib tina ajakan panggero Nabi Syuaib ngan tetep harapan tetep ajakan Nabi Syuaib sanajan ayahna
perbedaan penerimaan ti kaum Nabi Syu'aib bahkan bersifatna nganggap kaumna bermusuhan. Bebejer ulah rek dijadikeun jadi sabab tibana azab anu sakumaha ditujukeun ka kaum Nabi Nuh, Lut jeung sajabana. Artinya Nabi Syu'aib tetap nyaram ayana perbedaan-perbedaan tina ajakan Nabi Syu'aib ka Nabi ka kaum Nabi Syu'aib tetap ngalarang hiji ulah tetap nepi kana derajat kakufuran kufur leungit kaimanan kufur tina nikmat oge ulah matak dibahkeun dirina dina fasad karusakan lantaran fasad kakufuran bakal yusibukum mislama asoba qaumin eta teh dua hal anu matak mawa anu bakal kena adab ka kaum Nabi Syu'aib. Bahwa dina ieu ayat betapa bahaya na karuksakan, betapa bahayana kadar kakufuran kufur tina nikmat Allah, kufur tina iman ka Allah. Bahayana karusakan anu dipigawe lantaran teu sesuai jeung harapan jeung katentuan menjadi syariat agama Allah anu mana dasar-dasar lain disampaikan kepada Nabi, tapi dasar tina pondasi keimanan disampaikan kepada Nabi, akhlakul karimah disampaikan kepada Nabi, sikap anu hadir disampaikan kepada Nabi, ngan lain diterima ku hal anu hadir. Tapi justru katarimana merupakan perbedaan, merupakan permusuhan anu dibikin ku kaum Nabi Syu'aib ka Nabi Syu'aib. Nah tetap Nabi Syu'aib salaku Nabi diangkat insan mulia ilaih disyari'in dipaparinan wahyu ku Allah melalui malaikat Jibril masih nyimpen kanya asak dan kaumna dipaparin hidayah. Kaumna dipaparin taufik ku Allah sangkan nyekel pageuh pindah kana kaimanan, nyekel pageuh kana kaislaman, migawe akhlak-akhlak anu terpuji, ngajauhan kana akhlak-akhlak anu dianggap sebuah karusakan, akhlak anu fasad. Sok sanada kaumna geus memang nolak kana bisuhin. Maka dina kasauran Nabi Syu'aib anu intina nomor kahiji bahaya na kakufuran jeung fasad. Lantaran dari zaman baheula mah tatkala parentah teu dilaksanakeun, tatkala Nabi dihinakeun, tatkala jalma soleh dihinakeun, terutama Nabi jeung Rasul dihinakeun, maka azab teh dikeukeun. Azab anu zahir, azab anu jelas katempo,
kaum Nabi Nuh teriman ka Allah, teriman ka Rasul, ku Allah dikeram, dibawa ku banjir, kakeram ku cari. Kaum Nabi Nuh itu teriman ka Allah, dikakeram dilenyapkan ku Allah di muka bumi. Kaum Nabi Hud itu diwaib, ku Allah dilenyapkan di muka bumi. Maka segala bentuk adab tina sabab leungitna kaimanan, tina sabab ayana kakukuran kotak harta dibayar, tina sabab karuksakan hidup digawe kotak harta dibayar. Kumaha lamun seandainya terjadi ka umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka justru yang kudu jadi catatan lain dan saukur pikir umat Nabi Sulaiman. Ia ayat di Al-Quran menjadi mukjizat Kanjeng Nabi Muhammad, mukjizat anu paling hebat, mukjizat anu bisa merekek kamu sunnah jang urang umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibroh nuku Allah dibikin melalui Nabi Su'em ka umatna si bisa jadikan ibroh bikin diri. Bangsa terlahir dina kayaan fitrah, manusia terlahir dina kayaan suci, maka bisa nepi kana tingkatan manusia anu hade, bisa nepi kana tingkatan derajat anu mulia. Oge sabaluna bisa nepi kana kadar golongan jalma anu hina. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi'anfusihim. Bahwa nukul dicokot tina segala bentuk perintah Allah jeung sawarna ulama lain akibat tapi sabab. Lamun dina ieu ayat menjadi akibatna Allah maparingkeun adab anu secara leuhir ka umat Nabi Syu'aib, mungkin secara batin, secara anu teu bisa ditempo ku kasat mata, adab anu teu bisa dirasakeun kalawan pangrasaan anu saperti dirasakeun ku kaum anu baheula. Akibat-akibat eta anu kudu dijauhan ku jalan laksanakeun anu jadi sabab atau jauhan hal anu mata jadi sabab. Salam di dunia, salam di akhirat, maka sabab-sabab anu mata nyalamatkeun diri di dunia jeung di akhirat eta hal anu kudu dipigawe. Sabab-sabab anu matak nyebabkeun manusia dina adab anu ditujukeun ku Allah, maka sabab eta anu kudu dijadikeun ibroh sehingga dijauhan. Lamparlah kaum Nabi Su'aib diperingati bahwa kubur karuksakan penolakan terhadap Nabi merupakan sabab terjadina adab anu dohir, maka pikir kurang tong wani-wani digawe kana karuksakan, tong wani-wani ninggalkeun kana kaimanan jeung kaislaman, tong wani-wani dicak dina kakufuran lantaran kakufuran eta, lantaran ninggalkeun kana kaimanan kaislaman eta digawe kana karuksakan mangrupakeun hal menjadi sabab terjadina adab.
mun barua kaum nabi mu jelma kakeron kulaungan jelma kakeron kucai teu bisa napas nepi ka kapai mungkin aina malayu ku jalan kitu tapi hate kaluhihan ku nafsu hate teu bisa mancarkeun kana hakikat hate sabenerna hate kaerengkeun ku ngaranna nafsu rek nafsu amalan nafsu lawak nafsu nafsu angaja kana kagorengan ilmu an ayat lainnya saukur dihamalkan tapi kalah dijadikan bahan an lain jangka kedua nana jauh hayang ngamalkan karena ilmu jauh hayang ngamalkan karena ilmu ilmu bisa jadi hikmah bisa dari cacaan bikin hatena, bisa dari cacaan bikin sikapna, bisa dari cacaan bikin paripolana. Numana cacaan kita memang merupakan akibat maka sabab kan mataknya angkin karena sikap, sabab mataknya angkin karena paripola, sabab kan mataknya angkin karena pemikiran. Buktina amal ke ilmu nulis ayat namun teal macet adat mual bisa hayat ngerasakin hanun awak lamun jadi simun atuh ayat simun tu diantar gengir dibangkit disolkan awak maka akibat tina antol nasimu poa ayah tiris mu ayah hana lamun hayang ayah natutung maka wayana sabab-sabab anu matak mewujudkan tutung wajib dilaksanakan secara sudut pandang adat atau sabab jen akal sabab jennya walaupun sepi bagi karena film jadi ada sabab syarab dua ada sabab adi tilu ada sabab adi ada sabab itu perkara anu bisa menghasilkan karena akibat deket nama itu kumana sabab makhluk sabab syarabi sabab-sabab anu jadi sabab anu ditentukeun usaha contoh baulamah aya abid abid bisa merdeka sababna beda aya bahasa segak dipelajarikeun sayidna segak diperdekakeun kurik ngemerdeka kengka anjen ayatna bahasa kurik ngemerdeka kengka anjen etatih mangrupakeun sabab syar'i lantaran ayatna kamerdekaan tihiji amin etatih mangrupakeun akibat dihasilkan tina bahasa etatih ada sabab syar'i ayat dari sabab naon adi sabab je ada model gen sabab adi mah seperti sholat hari sholat teh kudu dipigawe hiji akibat anu bisa hasil lalu tema perkara anu jadi sababna ditinggalkeun sabab salat katengenan dahar eta teungeunan dahar teh wajib dilaksanakeun ulah dahar maka salat batal aya cek adat berarti cek akal dibagi kana tilu aya sabab syar'i aya sabab akli, aya sabab adi ta mata di dia ulah ngajadikeun sabab
perbedaan jeruk jeng Nabi Syu'aib karena tibana dosa, karena tibana siksaan, karena siksaan teh mangrupakeun naon? Mangrupakeun akibat. Di mana-mana aya sabab pasti ngahasilkeun karena akibat, akibat dihasilkeun tina sabab. Ibroh jakuran sabab-sabab anu matak narusak kana diri, sabab-sabab anu matak Allah maparingkeun adab, eta teh leungitkeun sababna. Dalam mengolah semua perintah adab anu dohir, nah beda adab dan umat Nabi Muhammad di antaranya, walaupun kok hesek karasana kadang-kadang karasana teh geus tereh bae ka karasa. Contoh dina hadis Nabi anu diwasiatkeun bahwa di mana-mana aya jalma geus loba gawe hal anu teu berfaedah, di mana-mana hiji hamba geus gawe hal anu jauh tina kategori faedah, ari faedah teh mah istafadahu min ilmin aw min malin, perkara digunakeun tina ilmu tina harta sesuai porsina. Tak kala manusia digawe di perkara anu jauh tina kategori faedah, maka eta jalma teh keur dijauhan ku Allah. Loba hal anu digawe teu manfaat, loba hal anu digawe lain tina dadang elmu, lain tina dadang harta anu bener, lain tina faedah, maka Allah teh keur dijauhan ka eta hal. Lain Allah diri teh keur ngajauhan ka Allah. Berarti eta teh bukan karasa secara instan, tapi karasana isukan geus deukeut-deukeut kana geus diguling geus cilaka kakala bakal karasa. Maka sediri mungkin naon perkara anu mata jadi cilaka, rek cilaka leuleutikan, rek cilaka anu bada, rek cilaka secara bada, rek cilaka secara dohir atawa batin atawa sir, maka eta teh leungitkeun. Antaran lama dituntut kudu jadi jalma anu bersih, lama kurang kudu jadi jalma anu Islam, maka kudu aya opat hal kabersihan dina diri. Hiji, kabersihan dina dohir. Dua, kabersihan dina jawari. Katilu, kabersihan dina batin. Kaopat, kabersihan dina sir. Sir, babul kaimanan. Lamun batin, babul akhlak bersihkeun hate dina akhlak-akhlak anu goreng, dina akhlak-akhlak anu cacat. Lamun zahir, bersihkeun diri dina najis, rek hadas, hadas badan, hadas leutik. Lamun jawari, bersihkeun anggota badan urang tina digawe akhlak-akhlak anu goreng. Sing ingat bunian dinu ala nadawa diadegkeun ana agama teh karena sesuci, maka jalma anu ditolpagun karena agama Islam dituntut kudu jadi jalma anu suci dina opat hal, rek dohir, jawari, sir, kata Nabi kolbun. Maka sikap ukur dilakukan kurang leuwih deui hal-hal anu mata ngakibatkeun karena bersihna jawari dohir batin sarta sir lakukeun. Anu mata kotoran tinggalkeun, dari mata ngilangkeun. Jadi atuh intina bidau Allah dina surat Hud ayat 88 ieu teh pertelakeun sabab akibat. Sababna kan perbedaan jeung Nabi Syu'aib ulah ngajadikeun sabab tibana kacilakaan pikeun umat Nabi Syu'aib. Nomor kadua na urang dituntut kudu bisa, umat Nabi Syu'aib dituntut kudu bisa ngibro tina naon rupa perkaraan geus terjadi
kakaunan nabi anu ku Allah di babarin adat samemehna berikut urang ogena sing bisa nyokot kana sabab nu ngakibatkeun kana hade ninggalkeun sabab nu ngakibatkeun kana goreng jadi teu setiap kajadian anu hade ibro pikeun urang digawe anu hade jadi teu setiap pagawean akibat anu goreng ibro pikeun urang sangkan urang digawe hal anu hade sallallahu